Satyacana sim kuring muka tutungkusan anu mangrupikeun sawer budaya Sunda. Langkung tipayun sim kuring nedak jembar sihapunten boh bilih janggal basana ngaraheutkeun kana manah para saderik sadayana. Atanapi kirang pantes rehna sim kuring sanes ahli kasusastraan Sunda. Nanging ieu mah sekadar maksakeun etang-etang kaul ngedalkeun katineng ati kanu kagungan salametan atanapi anu disalametkeun. Salajengna sim kuring ngedalkeun ieu sawer sanes ku jalaran Adigung Tumalapung atanapi ngaraos luhur tinu sanes mungku emutan sim kuring manawi aya bahan katampi. Maga ayeuna urang sami-sami manjatkeun doa ka Gusti Nu Maha Suci. Mugi-mugi ibu para bapak rawuh para sadayana kenging taufik hidayah pikeun nyungsi diri naropong kapribadian kana jalan anu sampurna. Tigesaeun salam nyalametkeun diri dunya rawuh akhirat. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Nyuk curug galur tika ruhun utur lacak para wali nyambuang ka bala tinini aki ngawaris kabudayaan seni Sunda sawer asli seni Sunda pikeun suluk gambaran siloka diri hirup ulah kajongjonan mawa diri sing taliti satincak make pikiran-pikiran iya pepeling pepeling jalan pituduh nuduhkan diri sing lilir halang lugai di singlar mun hayang salamet diri di dunia ukur ngumbara pepeje sing repeh rapi repeh rapi nu salembur kacai jadi salawi kadarat jadi salogat pageh pakuat pakait ula ingkah balilahan ancrubna ngajadi hiji ngahiji ngajadi dulur sadaya makhlukna Gusti hubungan sabilulungan
ngaturaken katinang ati ka ibu sareng karama nenada ka maha suci. Nada agung cukup lumur, nada jembar pangasami. Bili ayak kalepatan, wireh ayana sim kuring nyawer anu pangantenan nyanggakeun mugi ditampi. Amin ya Rabbal Alamin. Mugi Gusti nang tayungan. Bismillah damal wiwitan, mugi Gusti nang tayungan. Ka Asep nu di sepitan, mugi ka salametan. Salamet ayana Asep, ayana atos laksana, nyumponan kana janjina, janji ka islamanana. Islam ngabogaan ciri-ciri natara pahili umat ulah badek lali parentah anu ti Gusti. Gusti mere tuduh jalan dina alam pawenangan. Ulah osok kajongjonan ku Asep gancang teangan. Teangan si dunia na, lamun Asep tosawawa ula sok kasakabakaba kudu ngagugu ka bapa. Indung anu ngaping dijaga berang jeng peting, pikir Asep kudu nyaring bapa rek mere pepeling. Pepeling bapa regapkan poma ula dibaikan. Diajar kudu sing leken, sangkan bisa ngahartikan. Artikan Asep ayana, bapak mepelinganana, lebetken kanak manahna, ditampiku gumbirana. Gumbira ibu ramana ningal nu jantan putra na damang dina salirana tekinten mani bingahna. Bingah tayak ker ngabanding ngaleti suklak tilamping. Ondangan atau sarumping ngabrul mani gara rinding. Ngabrul sapara kancana, hoyong terang kaputra na anu disepitanana, muji syukur sadayana. Muji syukur kayang widi putrana, mugi abadi sing tiasa mawadiri. Sing jadi jalmi nungarti ku Asep masing kaharti. Catat dina jero ati di pepeling ti para wargi. Para wargi sadayana disunkan pidoa na putrana oyong sampurna kana pakasabanana. Lamun kasab kana tani mugi sing cucut sing uni dikadarkan sugih mukti nyukup indung bapak nini. Lamun kasab kana dagang dipaparin caang padang. Rik-rik kami bati dagang mere maweh kanu anggang. Panginten mangsa kitu sawer budaya Sunda. Mudah-mudahan sing janten putra anu soleh berbakti ka ibu Rama
berbakti kanusa bangsa katut agama na. Sareng mudah-mudahan putrana singa jantenkeun putra anu soleh. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Mangga orang ditutup baik ku doa. Allahumma salli ala sayyidina habibina wa syafina wa karimina wal karim wa adimi sultanik. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Allahumma inna nas'aluka salamatan fi din wa afiatan fil jasad wa ziyadatan fi ilmi wa barakatan fi rizqi wa taubatan qabla al maut wa rahmatan yang indal maut wa maghfiratan ba'da al maut. Rabbana ya Allah atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.